Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun wargi dulur baraya sadayana tepang dangudi sareng simkuring Mang Ian dina acara anu maneh nyaeta dongeng Sunda. Dongeng zaman kiwari ala kiwari anu nyarioskeun sakur kahirupan mangsa bihari atanapi kabaheulaan. Kumaha dararamang palawargi sadayana atuh mugia aya dina ginanjar kawilujengan rahayu berkah salamet amin ya Allah ya robbal alamin. Dina wangkid ieu simkuring sejam midangkeun hiji jejer carita anu judulna Ratu Jin Toloheor karya Kang Rompis 2. Kumaha saterasna ieu lalakon Ratu Jin Toloheor sareng nyimimi ulah ka mana-mana tetep di channel Kisah Tanah Sunda. Namung sata acana dilajeng kade ulah hilap anu teu acan subscribe mangga di subscribe heula supados tiasa kenging notifikasi kanggo jejer carita anu salajengna. Anu parantos subscribe simkuring ngahaturkeun debu nuhun laksa ketika bingahan mugia sing tiasa janten rencang hiburan palawargi sadayana dina setiap aktivitas anu nuju masakna, anu nuju di perjalananana nya, nu di kiosna, di padamelanana bari ngajahitnya seueur ningal tempat konveksi bari ngajahit bari ngopingkeun dongeng cenah. Ulah hilap oge di like di komen supados aya interaksi di antawis urang sadayana sareng di share dibagikeun nya atuh mugia wasilah palawargi sadayana nu share ieu dongeng Sunda khususna di zaman kiwari biasa nanjeur deui amin. Supados teu nyangkolong ting kana waktos hayu urang sami-sami ngabandungan ieu lalakon Ratu Jin Toloheor mangga kaparoyun sadayana wilujeng ngadangukeun prung Panata acara terus bae biantara. Hatur rebu nuhun laksa ketika bingahan ka para wargi anu tos ngaluhan kana ieu pintonan pribados ukur panyambung ilat katitip amanati pamangku hajat. Nyaeta Raden Teja Kusuma sakali dina ieu saha oge sim kuring pribadi ngiring bingah sarta ngawilujengkeun ka Enden Rara Sulastri sareng Raden Kosasi anu tos kapiduriat ngadahup ngalaki rabi. Mugia cing janten kaluargi anu sakinah ginulur rahayu berkah salamet tug dugi kajaga amin ya robbal alamin. Malikandi kana perkawis pintonan hiburan kuyasana pamangku hajat ronggeng mapag balebat tiasa dongkap ka dieu berkah pintonan ronggeng bakal lumangsung salami 2 dinten. Pamaredih kasadayana anu nararongton mugia cing tartib sareng ngajaga sikep ulah dugi ka ngadamal talajak minculak anu ngarugelkeun kasadayana. Langkung nate eta anu tiasa nyarengan ronggeng ngibing mung ukur para tatamu khusus kanggo ronggeng si panggal muih teu tiasa kusing sahabai oge di sarengan ngibing. Tah mung sakitu ti sim kuring neda siapunten bilih aya reka basa nu kirang merenah mangga wilujeng nyakseni. Cacap panata acara biantarana anu lalajo sarurak pating kalepro satuju pisan deh kah. Pokoknya masih panggal muih ulah aya nu maturan ngibing titik sagede kalapa ngerapuas satu nenjona dasar uksuk di baturan ngibing mah komo ku aki-aki budayut gitu mah coba butak sirana cek salah saurang nu lalajo. Wing panuju pisan hayang nu gademol ngagiplek di moal teh matak nyorojo di kana tuur temal baturna lain matak nyorocor kana tuur sia teh tapi matak liur hulu duraring meureun. Mentong ni catur eta mah geus pasti matak jangar perhuluan pokona mah hiduplah hulu. Baturna ngagak-gak seuri. Jang Sugi salaku pupuhu mapag baleba teu milu biantarana inyana geus ngarasa cukup kawakilan ku panata acara. Sora pamiri geus kadenge disambut ku haleuangna sora sinden. Tilu ronggeng geus aya di luhur panggung terus bae ngengklak ngibing gerakanana kacidahadena sabab geus mindeng kalatih sering midang dina pintonan. Ger nu lalajo sarurak deui ngarasa bunga aya kana genepna para tatamu nyarengan ronggeng ngibing. Adeuh aing geus gararetek aya ngengklak ieu
tanjakan nu lalajo mah teu bisa. Anas mawa duit aing ladang salingkuh ti Ratu Goa. Cek hiji lalaki bangun arateul hayang marengan ngibing ronggeng. Oh, eta teh duraka sia teh ti pamajikan Sueb. Hayang dikutuk sia teh jadi marmot. Temal baturna bari seuri. Cacap nu kahiji disambung lagu nu kadua Nok Cicin sorangan anu ngengklak ngibing. Nok Cicin ngaringki gepat lalaunan marengan imbitna anu ngagitek. Ger anu lalajo sarurak mingkin eak-eakan ngarasa kataji ku ibing Nok Cicin. Aya opatan para tatamu marengan ngibing Nok Cicin bari sungsong mere panyawer ugu bae Nok Cicin beuki sumanget ngibingna. Rengse Nok Cicin disambung ku Nyi Dedah jeung Nyi Entat, duanana pating gariplek ngaribing. Pakaian anu dipake ku para ronggeng mawa simak kanu makena lantaran baju Ratu Jin geus tangtu miboga hiji kakuatan. Nyi Entat jeung Nyi Dedah tembong leuwih geulis jeung keuweus puguh bae nu lalajo beuki sugema ku pintonan ronggeng mapag balebat. Para tatamu aya kana limana marengan Nyi Ronggeng ngibing. Tilu ronggeng geus ngaribing kabeh. Mun diitung mah aya kana 6 laguna. Cunduk waktuna si Panggal Muih pikeun minton. Ratu Arum lempang ti bumi Raden Tejakusuma disarengan ku Raden Idah sareng Juragan Danu. Jalan anu kaliwatan dijaraga ku para punggawa kacida kekepna. Sanggeus nepi ka panggung, Ratu Arum langsung bae lempang ka tengah-tengah panggung. Anu lalajo ngadadak repeh, sakabeh panon neuteup ka Ratu Geulis nu campernik. Para tatamu pating polohok ningali kanu lenjang teh teu sirikna hayang sidik. Ratu Arum dongko ngahurmat kanu lalajo. Nulu bikang anu sakieu geulisna dina pintonan samangsa balik ka imah asa saruk sok teteh nyuang. Ceuk hiji lalaki bari panonna manco ka panggung. Kuring mah datang ke imah teh ngamuk ka pamajikan teu sirikna dikadilan we ku kuring teh. Temal baturna mairan omongan si lalaki. Samangsa sora pamirig geus kadenge ditemal ku haleuangna sinden Ratmi wehwer ngawi. Ratu Arum ngaringki gepat ngalengkah lalaunan imutna ngagelenyu samangsa nari karembongna. Ger nu lalajo ngadadak sarurak patarik-tarik ngarasa katarik ati ku si Panggal Muih. Ratu Arum terus bae ngengklak imbitna anu bentik teh ngakiplek ngaringkig matak dengdeleueun. Nu lalajo mimiti moyeg kawas hayang laluncatan ka luhur panggung. Para tatamu narangtung hayang ngaberengbeng ka tengah panggung. Samangsa pamirig ancad laer leungeun Ratu Arum ngajulang ngapak imbitna ngageang Panggal Muih bari ngaced dicentok-centok. Tapi teu bari cicing Ratu Arum lempang lalaunan nuturkeun suara pamirig. Ter awak Ratu Arum ngagibrig kawas muriang marengan soca nu geulis meletet lambei nuruhruy ngarenyu uruy. Jep nu lalajo ngadadak jempe kasima ku gerakan si Panggal Muih nu matak lelenyapan. Sakabeh panon ukur bisa barunceli dumadakan awakna nu pating saria kawas muriang. Para tatamu pating hariul sirah lungleng tepuguh rasa. Nu geulis terus bae ngageang Panggal Muih bari lalaunan maju ngalengkah. Ger nu lalajo sarurak teu sirikna pating gorowok kawas kasandingan. Para tatamu geus silih surung hayang marengan nu geulis ngarengkenek ngibing. Keke, tadi tos diuningakeun wire si Panggal Muih teu tiasa disarengan ngibing ku sasaha. Ceuk Jang Sugih mere nyaho ka para tatamu anu lolobana para pangagung. Aku lama hayang ngasaan ngibing jeung si Panggal Muih. Pokona mah kajeun mayar mahal we lah.
Cek hiji lalaki ningali kana tangtungan mah putra pangagung. Duh apunten ieu aturan moal tiasa dilanggar. Margi anu sanesna bakal ngiring riweuh ieu teh. Jang sugih keukeuh ngahulag. Para punggawa narai ka panggung ngajalajar ngahalangan ka para tatamu nu maksa hayang marengan ronggeng ngibing. Ratu Arum terus bae ngageang panggal muih, awakna anu kademol teh terus ngakibrig. Pinarepna anu nyeungseng tang kaoyag. Mata kaedanan pikeun nu lalajo. Nu antukna mah pamirig ngadak-ngadak repeh nu ngengklak sarua eureun sabab nu lalajo geus silih surung jeung para punggawa. Ngan untung para punggawa beuki nambahan pikeun ngabendeng anu lalajo anu mimiti buringas. Pamustunganana pintonan ronggeng teu nuluy ngajaga hal anu teu dipiharep ku balarea. Para nayaga jeung para ronggeng katut sinden geus ningalkeun panggung hiburan. Ari Ratu Arum pada ngahalangan ku para punggawa. Kulantaran nu lalajo teu sirikna ngarawelan ka Ratu Arum. Najan hese beleke Ratu Arum nepi oge ka bumi Raden Tejakusuma. Ratu Arum langsung asup ka kamarna dijaraga ku para punggawa. Lantaran loba para tatamu anu ngadeuketan ka Ratu Arum. Kacaritakeun deui Kusnadi jeung si Adai anu harita kungsi di udag Kunti Cacih. Inyana geus taak ngarasa kapok teu boga niat hayang tatama deui pikeun ngirut Nyi Mimi. Samalah mah bapana Kusnadi Mang Ija nepi ka gering ripuh awahing ku baluas. Dina hiji poe sakira wanci tunggang gunung Kusnadi keur ngawangkong jeung sobatna si Adai. Dai, urang kudu ngadatangan ka Imah Nyi Mimi euy. Urang minta dihampura. Lainna naon ieu teh euy? Kajadian ti mimiti diobrot muning nepi ka di udag Kunti. Sigana mah doraka ku talajak urang sorangan ieu teh. Ceuk Kusnadi boga pamikir lamun sagala kajadian anu karandapan ku manehna teh mangrupakeun wawales kana talajakna. Oh kitu pisan Kus. Uing ge geus taak sarta ngarasa baluas. Dipikir mah ku akal. Urang moal bisa maksa katresna ku jalan saraka. Da awal akhir pasti aya wawalesna ieu teh. Geus kabuktian apanan ku urang duaan. Kalaman kajadian nu matak teu kaharti ku pipikiran. Tembal si Adai panuju kana omongan Kusnadi. Pokona mati wangkit ayeuna mah. Geus lah ulah kikituan deui. Kadon rungsing kana pipikiran ge matak marojengja kana kehirupan. Keun lah ari soal jodoh mah. Kasingsa oge sarua keneh asal silih pikasuka we lah. Pokna Kusnadi geus babalik pikir hayang ngarobah laku lampahna. Mun bisa mah bada magrib urang ulin ka Imah Nyi Mimi. Urang minta dihampura we ka jenisna. Tamada kana kasalahan diri urang duaan. Tembal si Adai boga niat hayang nepungan Nyi Mimi bada magrib. Ulah bada magrib Dai. Kewe wanci hari yang beungeut lah ngarah teu kumagok. Oh nya hayu bae ngan kudu moal-naon atuh. Biar aku lengo mah asa kurang pantes. Aya lah kadusi madu pamere ti Mang Dahlan. Meneran keur panen. Aya kana opatna eta teh. Ceuk Kusnadi rek mawa kadu keur ka Nyi Mimi. Tah, lamun aya bawaun mah uing moal era teuing nganjang ka Imah Nyi Mimi. Ayeuna uing balik heula heuh. Kewanci hari yang beungeut. Uing ka dieu nyampuri lain Kus. Ceuk si Adai mere kacindekan ka Kusnadi. Nya ilaing ka dieu weh. Uing ge acan mandi teh. Oh tuh uing amitan heuh. Balik heula nya Kus. Ceuk si Adai bari cengkat buragiru kaluar ti imah Kusnadi. Gancangna carita dina wanci harieum beungeut. Kusnadi jeung si Adai keur laleumpang reka Imah Ambu Esin. Heuleut sawatara waktu duanana geus aya di buruan Ambu Esin. Kunti Cacih nu keur sidengdang dina tangkal nyidik-nyidik kanu duaan. Kawas manusia anu ngirut ka aing. Awas ya ku aing diwarah.
arek diirut deui. Aing namang geus boga pangirut ini Rakel. Kitu gerendengna Kunti Caci boga karep hayang males ka Kusnadi. Ari Kusnadi jeung si Aday terus bae uluk salam kabeneran Bahkune jeung Amu Esin keur araya di imah. Duanana arasup ka jero imah. Ari Kunti Caci turun tina tangkal jambuna. Manehna nyempod kana bilik ngadedengekeun kanu keur cacarita. Ilaing cager jang Kusnadi. Cek Bahkune gasik tumanya ka Kusnadi. Rekah bah, mung pun bapa masih kene teu damang. Baluas kene gara-gara Kunti haram jadah. Emal Kusnadi ngarasa keheul ka jurig Kunti. Kunti Caci nu keur ngadedengekeun dina bilik tangka buncelik disebut Kunti haram jadah ku Kusnadi teh. Cai-caina atuh jang, duh hambura taya lalauhna ieu teh. Cek si Ambo Esin bari nyodorkeun cai ka Kusnadi jeung ka si Aday. Atur nuhun Ambu, aduh tos cekap ieu teh. Tembal Kusnadi bari manggut. Geukeun bae cing tere cager angguran mah. Ari heuh cek abah mah Kunti anu ngudaga jang Kusnadi teh disebutna teh Kunti jonglo eta teh. Heuh cek sakol ujaling carita ge mangsa baheulana eta awewe teh anu teu payu ka jalu teh ya. Heuh lain teu payu kurang geulis, tapi awakna bau lalai badot, lalai kapoe ning. Cek Bahkune nerangkeun perkara jurig Kunti anu ngudag ka Kusnadi. Kusua banteng ari nyarita teh. Kumaha mun Kuntina ngadengeun ieu teh bakal Malik teu suka geura disebut awakna bau lalai badot, lalai kapoe. Amu Esin geuh-geuy ka salakina. Itu dengaran lagi cek sakaul ieu mah wallahu a'lam bener henteu nama. Cek Bahkune deui. Ari Kunti Caci barang ngadenge caritaan Bahkune teh ungas ingus ngamuan kana awakna meureun ti ditu nama asa gede rumasa. Nah, da awak aing mah teu bau lalai kapoe, teu bau lalai badot. Ukur hanyir saeutik. Mun seug lain ramana Kanjeng Ratu da geus diteureui buleud ku aing teh si Abah teh. Pajar teu payu ka jalu. Nyaho aing mah polon keneh can beger, wing mah da can head ieu teh. Pokna Kunti Caci amek beureunan ka Bahkune. Ari Nyi Mimi ka mana, Bah? Asa teu katinggal ieu teh. Cek Kusnadi tumanya ngeunaan Nyi Mimi anu memang teu katingali aya di dinya. Itu geus 2 poe indit ka Kabupatian Pasir Panjang. Biasa we ngaronggeng. Paling balik oge isukan cenah mah. Walon Bahkune nerangkeun kayaan anakna nu keur ngaronggeng. Ngadenge beja ngeunaan Nyi Mimi nu keur ngaronggeng, Kusnadi jeung si Aday ngarasa hanjelu. Satadina mah hayang jonghok jeung jenisna arek menta dihampura. Abdi ka dieu teh bade nyangakeun kadu ieu wireh pun mang kalaresan nuju mupu kadu. Ku abdi teh dibantune opat ka dieu. Cek Kusnadi bari mikeun kadu ka Amu Esin. Mending repot ujang. Heukeun bae da ambu mah teu condong kana bawana ieu teh. Pokna Amu Esin bari nampanan kadu ti Kusnadi. Henteu Amu eta mah hatur lumayan we saur pun mang teh. Eta kadu teh disebat si madu margi kalintang amis sareng kareueut. Kusnadi ngabejakeun perkara kadu anu dibawana nu pajar kadu si madu. Hatur nuhun Sujang, keun isukan ku amu urang pesek. Amu Esin mindahkeun kadu kana jero pago. Kadu si madu mah teh cida amisna teh jang Kusnadi. Cek sakaul di ieu mah da abah mah euceuk. Kadu si madu mah musuhna para ridiwa.
kasup jurig Kunti. Cek Bah Kune ngebahas deui perkara jurig Kunti. Keke, nah dikumakun gitu bah. Si Adai milu cumarita. Inya dibenturkeun we temakana huluna ririwa atawa jurig Kunti pasti bakal kalabur, bakal bencenur sagede nog dina tarangna teh. Pokna Bah Kune bari seuri. Kusnadi jeung si Adai pating serengeh seuri. Ari Kunti caci mana pika jamadud ngadenge caritaan Bah Kune teh. Tuh anakna, tuh bapana, sarua ukur nganempukeun ka uing. Mun seug teu doraka da, rama Kanjeng Ratu arek dirakrak tah untuna ku aing. Apanan geus untuannya? Poho? Pokna Kunti caci kacidangeunna ka Bah Kune. Di hampura we jang da Abah mengheureuy teh. Abah teh poho ieu. Ari basa ujang di udag Kunti di lebah mana eta teh mimitina lainna naon lantaran basa poenan kajadian ujang di baberi Kunti nih. Kapan Abah ge ngalaman kajadian nu matak bikasieun ieu teh. Di pipir Abah ya nu ngagubrak di pipir pananya teh anjing rek kana kandang adipek teh kadenge eta suara Kunti. Abah teh meni langsung bing brit we ka kamar. Kitu cek Bah Kune ngabejaan di kejadian samangsa Kusnadi diberi Kunti. Kusnadi jeung si Adai silih rere geus teug bae lamun Kunti anu memberi Kusnadi asalna ti pipir Bah Kune. Biasa janten kitu Bah. Da namina ge ririwa atuh teu mung aya di mana kawas anar-anar teu pugu padumukan ulayaban ka mana badeosna. Saur wartos mah jurig Kunti sok ngahakan sabangsaning bilatung, uuk, cangkilung sareng ulam kawung. Tapi aya oge nu nyareoskeun cenah upami Kunti mah resep pisan kana jantung cau, teh sirikna teh disogotan. Aya teh ge saurna da ceuk sami abdi ge. Ceuk Kusnadi ngaguar perkara jurig Kunti. Ari Kunti caci terus bae ngadedengekeun omongan anu keur ngawarangkong di jero imah. Bener pisan eta ti caritaan teh jang lantaran Abah geus kungsi eta teh ngadenge ngaranna ge ririwa tuh sok pada ngalelebah ku manusa. Ari Abah mah lain sieun ku ririwa teh tapi era Abah mah mun pareng pasang rok teh. Walon Bah Kune bari seuri. Abdi mah ginggiapeun kene Bah rupina ge matak pikasieun. Aya di cenah Bah ngawartosan yen jurig Kunti matara nganggo lancingan lebet cenah. Tekebat kaburu dicempat ku Amu Esin. Baru asal huta teuing ari nyarita teh kawas anu pernah nyingsatkeun baju jurig Kunti wae. Cek Amu Esin bari nyerengeh seuri. Ada ieu mah wartos Ambu margi Kunti mah badis ucing sok medu tereh baranahan sok babari anakan kitu ceuk Kusnadi ngabejakeun deui perkara jurig Kunti. Kunti caci anu ngadenge caritaan Kusnadi tangka bolotot awahing ku amek. Eta si koplok abangus teh ni asa kurarangu teuing montong sok ningali kana wujud Kunti anu pikasieunun deuleu mah tah hatena anu sakira mijudna mong teh meuni padu calangap we abong piwir teu diwengku eta tetulangan pajar aing tara di calana jero cenah awas nu pernah nyingsatkeun baju aing si wowolek teh lamun aing teu di calana jero samangsa hiber teh meureunnan bakal kadenge aya sorang ngahiung awas torotot awas ya ku aing arek diwerejit pangiruti nini Rakel. Kitu gerendengna Kunti caci kacida ambekna ka Kusnadi. Ari anu di jero imah terus bae aluprek ngobrol kawas taya kabosen. Kunti caci keseleun pisan
Lantaran Kusnadi jeung si Aday hararese balik, Kunti cacih niron-niron sora ucing, tapi sorana beda pisan jeung ucing. Mau, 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 mau. Sorana denger atrapisan kadengena. Puguh bae nu keur ngawarangkong bating gurubug asa kagebah. Abah, kawas aya suara ucing tapi suarana mauk-maukan. Cek Ambu Esin ngareret ka salakina. Boga cili teh meni asa ku saliwang teuing maneh mah. Geus pugu eta teh suara anjing keur gagaikan deuleuh. Teh malah bahkune nu pajar suara anjing keur gagaikan. Puguh celi abah nu bodag mah kacocokan bedug sigana teh. Ni asa jauh tina suara mauk-maukan kana gagaikan. Panon Ambu Esin muncereng ka salakina. Ari Kusnadi jeung si Aday ukur silih reret geus terus rasa meureunannya. Gancang bae duanana amitan ka Ambu Esin jeung Mbah Kune. Kunti cacih ngagleber deui kana tangkal buah. Samangsa Kusnadi jeung si Aday arindit ninggalkeun imah Ambu Esin, Kunti cacih ukur nuturkeun ku paneuteup. Heuleut sawatara waktu, Kunti cacih hiber nuturkeun kanu duaan. Kusnadi jeung si Aday geus nepi ka jalan ngolecer, lebah dinya duanana papisah. Si Aday ka jalan katuhu, ari Kusnadi ka jalan nu kakenca nu brasna ka imahna. Kunti cacih geus aya tukangeun Kusnadi ngadigle leumpang nuturkeun. Kunti cacih niupun Kusnadi nepakeun pangirut ti Nini Rakel. Leng, leng, sirah Kusnadi ngadadak ngubeng, leumpangna eureun heula. Parancah ti Nini Rakel geus terap ka Kusnadi. Kang, Cek Kunti cacih noel ka Kusnadi. Inyana ngagurubug gancang bae ngalieup. Breh katingali Kunti cacih keur seuri. Nyai, nyai teh. Cek Kusnadi bari nyidikeun ka Kunti cacih. Ari dina paningali panon Kusnadi mah eta teh nyimimi. Gabrug we awak Kunti cacih teh dirangkul ku Kusnadi. Atuh puguh bae Kunti cacih teh reuaseun nepikeun ka ngagurubug. Lepaskeun, naonan ieu teh? Lepaskeun Kang. Cik Kunti cacih bari ngahenen kitu na teh teu terjelan hayang leupas. Aduh, ieu alah sia. Aduh, tobat teuing. Eta kokod meni susur sasar ka mana badeosna. Cik Kunti cacih awakna ngadeg-deg awahing ku sieun. Kunti sieun. Lantaran leungeun Kusnadi gugulusuran kana awak Kunti cacih. Aduh, kumaha geus kieu? Balik sia, urang macan muhrim deuleuh. Aduh, eta kalak kokodok kana bungauk kokod teh. Kunti cacih bukita giwur, rasa kasieun geus ngalimpudan dirina. Awak Kusnadi disurungkeun ku Kunti cacih. Berengbeng lumpat teu sirikna notog-notogkeun maneh. Ari Kusnadi barang ningali Kunti cacih ngabecir teh ngan beretek bae lumpat ngudag ka Kunti cacih. Kunti cacih tulung-tulungan. Tolong. Cek Kunti cacih gogorowokan menta tulung. Kunti cacih lumpat notog-notogkeun maneh diberi ku Kusnadi. Pamirsa sadayana waktosna parantos teu nyekapan deui. Cag urang tunda di hanjuang siang, urang teuneun di haneulem sieum, paranti nyokot ninggalkeun mangsa datang kasamper deui. Insyaallah urang lajengkeun dina video anu salajengna. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.